Brahman. Malajaya sapara kaya ca badai rasti hal ca doyo katura cerius tel muri dengan balik di usakambang. Aku para warga sadaya yudongin karangan kilitsa ayin nincak bagian ke-58. Bala nyangakun kasugri kaundangu mugi katalpi kalayan kabingahan. Sarta harita keneh minum si kopi tina termos. Kayaan didinya tara aya nu kakurangan. Salirana sadia sagala aya bubuhan usaha tuluy-tuluyan, kalanggarong ngabega nodong geuning kajahatan lian. Sanggeus sileun Nyai beres nyadiakeun dahari, geus yeuh dina porsi urutan. Kok nyokot rokok sabatang terus udud bau nikmat pisan. Sok bari ngopi euy, mana tila bardi. Kenyo mah isukan meureuhna mah hoream ka dapur. Ka warung can baru ka waya ki mah. Lumayan roti ge keur ganjel euy. Sing diai bari bet. Mohon atuh. Kadari mah sabege tuh. Biasa mah pangunti air bumbu jeung si kopi ya. Waas lah. Taun-taun teu mangih kieu untung maneh sagala aya euy. Kula murid hala. Mari gap kana gelas regot minum si kopi saeutik. Sakitu panas teh jiga teu karasaeun. Op kana roti tuluy didahar mun cacamulan kawas nu kokoro mangih mulu. Sakana deui. Boga batur. Tukang-tukang ni keueung euy rasana asa rek geusa deui dunya teh. Hese digawe we batur, sok loba kasieun jeung deui. Teu aya batur pakukumaha euy. Si Leuy Nyai nyarita deui. Malah terus minum dahar roti da karasa lapar manehna oge. Ari rukala rada curiga barang adanya ceritaan si Leuy Nyai. Da disangka nama aya si Agud. Nah ini dia yang jengsa sebenernya weh. Kemana si Agud? Kan pada itu teh kabur di panjalanan nah, atau balik deh ke dia. Nah sababnya mana nyebutkan ngaran sorangan. Iya bener sorangan itu. Malah bis gila hidup sorangan deweknya hampir bareng. Yang ada beja yang ginaan mana. Hari tadi bahasa mana dibuang kan usah kamangan deweknya emang beja. Nete si Agud, sebulan di harita si Agud katema ku polisi. Malah mau ada bejana, segala terus pae, cek si Leuy Nyai semua sedih. Lantaran pukul si patek mulu di jere sobat nak mengarang si Agud, ari rukala colohok bengong ngopi na ngarang. Terus pae, na bener tete oi? Oh, sama bari hirup kene mua burung aya bejana tu, wali mua lebang nepi kayu na, cempling wewe naon-naon. Memadak ke si Hakim, pasti si Agud pahe. Katemak tak-tak nabas harita. Loh, wajir, oi, dikepung kulima. Uwah jelmah, atuh. Seksi Leuy Nyai bari gogodem. Maneh nak inget keneh basa dikepung ku polisi sarta si Agud dikatulungan nepi kahantin. Oke, itu karunya tuh, oi. Nah, ini bagur maneh nanti. Tapi kenapa lah. Apaan boga jadi nanti, jadi boga warisan orang yuk. Limah jadi milik kurang, wak kagok ngecingan nulis jiwa. Kala para mitra kalah kabulah mengadengi si Agud Guswate ketika sedih
Ya benar, kok gitu tema, tapi tetap woy matak sedih. Lantaran harita dewek tebisa nulungan, sebab ngebelaan awak seorang nani diskat sida beratna. Tapi leslah ulah harita kunci agud. Wisampurna manu nama, ino dewek panasaranyu. Hayang nyaho kena lakon maneh, kumaha mimitina itu. Naon sababna maneh bisa dibuangkan usakamangan. Namu gara sanaon maneh tatu. Sile nyai keke hayang nyaho kena lakon narukala. Kalo gulang ceritakan kabe. Tapi sabar sekedul, reknya ayo, nyakit ke cikopi, lebar wising kebun tiis. Tema rukala barigap kana gelas cikopi tuli diinum sal senata. Sebenarnya imah terari tadi ngelepus we udud si ganun imah. Pano nutip kana benget rukala nuka cida matak cuana. Lantaran benget na hidung jiga kadur, buuk mararobi jiga juri. Kumis rogok jangut rabok, estu matak sarik sip pisane nyona. Kedila antara nak rukala gesrengse meyakin si kopi kop de kana roko. Kebeneran ayah kene sabatan lui semeh nyarita yang itila rokona. Serbuang hasilnya ditiup ke desi dan suga manaka. Sokram mitian oi, misal saya ini mah. Cik siri nyai si jauh sabar. Palu ngelohok ke rukala nuker ulu. Iya nyai. Dewa itu sebenarnya bagus bebas oi. Hari kita bisa tarik biak hukuman dari bantai saya. Masa poe di kana waktu nak bebas, itu tak ada kesempatan bikin kabur. Ya batur aku bisa ngabubol ke depan tu, terus saya milu buat kabatur dewe. Ya kalau kata waktu ini, oi mendingan sakar waktu pisan. Nah hari tanu inget tau ge, terus 5 kali kabur dewe te. Mali itu mah basa bareng aja maneh ge, jika nama lu itu 5 kali. Wadana dewe dibuang ke nusa kembangan. Waduh, sangsara oi. Matak soap oi, amun kurang-kurang nasa barma. Tapi dewe te pono pengharapan. Lungalah ya kesempatan sok kabur, tapi gagal jeng gagal baik. Sabah dia hiji aki-aki nungaran si Jamil, ta. Asalnya si darah Banten. Di baturan puji jelma, nungaran si Sahat aja. Oh, si Gana ngarana. Manita itu manusia, woy. Dukung si kenyohan asal-muasal nata si Badul, woy. Kese bikin di asak nyari tanah. Malah jadi musuh kemanutan, woy. Manita itu lah manusia gagal. Dewek kita sanggup gara-gara genete, woy, kemanis-manis. Kurang-kurang ngamilik mah dewek is kojor oi ku sigana. Seterusna kieu sakur anu aya di ditu kabeh bisa apalin ka dewek. Dia mimiti para buangan nepi ka para sipir. Kabeh geus wawuh. Tah saterusna deui dewek ngubahan kabu. Ngubahanna 5 kali gagal. Muka 6 kali hampir mau korban jiwa. Lalu ka 7 kali dewek hasil ngabongkar pantu kamar. Seterusna kabur make jalan laut. Dewek mojai ka laut tenggelam. Umak segede-gede imah. Kurang milik mah dewek, wah bakal jadi caduk laut, eh. Kalau jadi caduk laut, itu mulai lauk hiu. Ada yang kena milik dewek. Sebab di baturan kurakit di jiwan kena kelapa garing. Sabutin jemut dewek mojai. Selilana di buntang banting ku umak. Kaya dewek aja di antara pahit yang hidup, eh. Tapi dasar kerujo. Kira wanci meletek sarang ini, dewek nepi kasisi basisir. Harita dewek kacida pisan dungan. Lantaran bisa hasil kabur di Nusa Kamangan kalahin selamat. Cukala ngarandeg heula nyari tanah kop kana gelas cik bentek. Rebuat pungung sasebehna terus ngeliat di rokok serbung hasilnya ditiupkan ke luhur. Waduh hebat eh kelakuan deh eh. Tapi dewek ngerasa kaget eh. Di mana mana boga duit kerongkos. Ini di mana menang kepakaian walus. Dan beli atau maling. Cik bisa kalian ceritakan. Karena dewek ngerti eh bawa ku nama. Serta lamun dina hiji waktu sasar ka Nusa Kambangan, dewek bisa nurutan maneh. Jeung diiraha maneh kabur teh, peuting nu mana maneh mojay di laut teh. Cek sileuh nyai bang teu sabar panon molokok ka rukala nu keur udud keneh. Kieu euy. Dewek teh bingung tadina mah lantaran papakean teh rarawing jeung beda tina sejen. Tapi papakean atuh buian atuh di ditu mah beda deung di dieu. Ngan untung dewek mangga manusa, buin ka sisi laut. Sejana tukang ngegambar, oi. Dari tanah lintang tasna, loba alat-alat nusok dipakai ngegambar. Ayo ngecet, puas jika saja bana. Tata jalma, ditakol huluna nepi ka ngegoler. Ting modar, ting itu. Tentu yakin ke, nu penting malah. Yakinnya ke sesana, tuh. Kalau nu penting mah, baju nang direbut ku dewek, serta kebenaran aya duit nang di loba. Dari kaburna penting kamari. Woi kamari isuk-isuk aya di sisi basisir. Woi kamari pas sore aya di sisi jalan, penting dia aya di dieu. Itu riwayat singkat mah euy. Tamu diceritakeun kabeh mah wah, loba pisan lalakon ditu teh euy.
Rukala pungkas caritaanan. Silanya imani unggut-unggutan manehna ngarasa reueus boga babaturan loba pangalaman. Lantaran manehna mah teu aya kamajuan ti bareto anger kitu bae. Dan aya kaistimewaanana silunya hese katewa pun wajib. Ngan sakali basa kabur babarengan jeung Rukala teh ti harita can kungsi katewa deui. Tapi pun wajib terus-terusan diincer dijieu buronan utama. Lantaran ngaran silunya geus kanyahoan ku sarere. Waduh. Hebat deh, halus aja bintang wadewek ngerasa reus buka sobat nu baka wani deh. Dan buka kamisa, buka-buka weh sehingga jadikan pengalaman hade pikir kurang. Ayuna dewek kacila bukana deh, sabab sajabati bisa riung mungkulung deh yang siap. Orang bisa silih belaan, silih bantu, yang bisa silih tulungan dina ayah kejadian bahaya. Orang bakal bisa deh bebarengan, awas walasan kaum kaliwat. Waas euy alias inget kana kejadian di lembur. Di lembur moyan basa maneh katewa ku si Saruni. Dewek jadi buronan, sok awek inget ka ditu kala. Heuheul aing ka si Saruni euy. Cek silinya ai bari ngacuokeun paritna. Manehna moal poho kan jadi guruna geus ngahalangan kana sagala pamaksudanna. Si Sarua atuh bener dewek ge. Malah sebenarnya mah kieu pangna dewek ngahajak kabur teh bakat ku kemes jeung ceceum ka musuh-musuh dewek. Apa nu ati berasare lamun musuh-musuh urang can kalojor mah euy. Malah mah musuh dewek teh lain si lainnya lain hiji nyai. Tapi nu pentingna pisan mah aya tilu. Musuh dewek teh hiji si Saruni, kadua si Indra, katilu si Bihara. Lamun ditulian tiluan can kajor-kajor dewek can bakat berasare. Sabab napa ngabalik dewek ke nusakabangan, dewek hayang muadaran hula itu. Hayang dugina hate, hayang lunas utang lantaran gara-gara si Indra urang bisa pio. Serta gara-gara si Bihara dewek bisa ke nusakabangan. Mematahkan dihilakan si Bihara. Tapi itu maksud dewek tenyai. Rukala kacida ambakna ka Aki Saruni jeung ka Bah Bihara, katut ka Indra. Barang ngadenge caritaan Rukala kitu silinya yang dicuriha. Manehna rada ruas ngadengina poklanya bari ka rumah. Gege. Na kumaha maksud maneh ge atuh? Nah, sapa baliu teuing naon sababna maneh nyebut-nyebut ngaran Bah Bihara? Jeung naon tujuan maneh nu sabenerna kabur tina sakabangan teh? Rek ngabebaskeun diri atawa rek males ka nyeri? Nah. Kumaha? Ari maneh nyai? Tantu we kabeh bener. Kabur tina sakabangan ka hiji yang bebas di Desa Sari. Kadua hayang ulangkeun ka nyeri. Kahiji ka si Bihara, kadua ka si Indra, katilu ka si Saruni. Malah mah teu cukup kitu, larun aya milik hayang ngodaran sigana. Ari sabab aya niat kitu. Maneh kudu inget kana kajadian geus kaliwat. Dewek teh euy pangna bisa katewa ku wajib teh gara-gara si Indra. Terus diparitsa di desa, jeung di kacamatan. Sawa dibeuratkeun ku si Indra, ditambah deui ku si Bihara. Teu bisa ampun dewek teh najan bisa mungkir seribu kali geus. Tetap lewat di tibana hukuman. Bisa terus nak kudu nanangan sangsara walasan tahun bilan. Apa itu telah lain gara-gara si Bihara jeung si Indra mah? Moal, numatak najan kudu ngojayan sagara kidul ge. Dewek tega ngorban ke nyawa. Bikin ngahonta cita-cita. Dewek teka jenting modar di laut. Nanti laksana modaran musuh-musuh tadi. Nah ini dewek laksana lebih kadir. Kita itu moal dipicil dia kesempatan. Nek dipake ngaberesan utilu jelma. Perang ajar teak. Agus laksana modaran utiluan belah. Aja dibuang di kanusa kawangan di tempat nasaran. Itu maksud dewek oi. Cek Rukala para mitra. Kebangun anu geles naker. Nyarita tandas jadi semu keras. Oh jadi gitu bener oi. Nah arti mungkin itu malantaran dewek kesarua cecum katilu jelmate. Menari dia rewek mau pangkul nanti kasih Indra jeng si Sarudi. Sama bahasa dewek katewa. Pasti Indra munewakna. Menyeri hati oi. Tapi masyarakatnya ikapu dan dari amak tidak nyatu baretoma. Marihna kusi dicangkala kusi Indra. Para mitra anu mulia basa babarengan jeng sersan banate. Tahu gitu syukur wey sapa madegan mah jeng dewek. Dewek mua kagok asong wey bina ngejalan kinana. Gitu mau wey jangan si Indra. Bisa elaratan atau acan. Pahamannya teh ayah didi lain. Kita aku tebangnya beja. Kemarin bisa jen, si Bihara jeng si Saruni. Wah, ya bang wey. Kau bisa bejana kabeh gitu kadang ini komo ai si Saruni mah, jeng si Bihara. Daya di kampung mua katalingakeun sedang si Indra ge
Udah sepugu aja di Bandung, tuh aja pisan bejana. Ya kemana tadi wektinya hoi? Dulu keing kumaha ke ayah anak. Mana hari ngadoa mah bunga peting ke wekti. Yang tepung jeng si Indra di babu kulunan pika bejada. Si Benyai bangun gemes. Padahal mah para mitra samemeh datang rukala. Manehna teh tara inget ka Indra. Lantaran geus nilapisan tara inget ayeuna asa kapanasan deui. Thank you.
carita nyarita deui. Wah, keun wae lah cenah laratan mah. Ieu mah burung kapang ya atuh, ngan ari diancam mah tetep kudu euy, ulah diantep anu sakitu mah euy. Bisi ngeunaheun babakuna mah, urang podarane kuduaan. Anu rek ku sorangan mah si wihara euy, bi cacaga waktu ku dewek. Cek rukala. Bari ngenyot deui ududna jep sakedapan mah jempe. Buanana teh nyarita kawas nu beak piomong sedang di luar harita teh geus hampir berai-beraya. Malah suara mobil geus kadenge rame ti kajauhan. Horeng geus caang harita teh. Teungan ku sileun nyai jeung rukala mah can karasaeun jarong John Mediu bangun tumaninahna. Sanggeus rada lila pok sileun nyai nyarita deui. Hayana maksud mana deui kumaha euy kala? Da geus boga nu direncanakeun eta wacan. Kudu bubuh euy. Mana terapi di nengah jalan kinana? Bukan mencinan waktu di bumbu. Oh, gue nggak sasak mah. Sedih pikiran jadi tukene, oi. Cia rencana dewek. Aina dewek ke cicing hela diri. Wilana kira-kira seminggu atau setengah bulan. Bari ada uang waktu, dewek krek ngatur siasat muhade, pikir ngadaran si bihara. Seterusnya lamun geus mangge akal, dewek krek kalemur moyan. Krek ngalungti kaayaan si bihara. Nges beres dina hiji waktu dewek rek ini teh bikin ngala nyawa si bihara. Dalam nges hasil rek sakalian we usaha ngararan harta bana nu gede hargana. Ngan salila dewek cicing di dieu wayahna paraban heulanya. Sebab dewek teh teu aya deui nu bisa dipake panyelindungan kajaba ti maneh sorangan. Tah kitu rencana dewek kumaha ka artinya ai? Si Perukala daria pisan. Wah, cenah arti euy. Urusanya tuh dah. Tukung jadi pikiran nangis lain sekali atau kegituan deh. Boro-boro dipenta. Sama jantai geus jadi kewajiban dewek. Manulah salempang dina hal-hal ee. Malah pemakaian loba. Manin eta ee. Dina cicing setengah bulan naon maksud mana. Nah naonan micin waktu tepukung balin oge. Deng tibatan cicing mah tu meningge urang usaha we liar. Jangan rejeki jeng pibakalun hirup. Nah gitu cek pikiran dewek mah. Nata ya gunana ari cicing memang meureun mulai hartina. Cek sieun nyai bari nyeuk. Manehna bener-bener can ngarti kana maksud rukala. Ieu lain micenan waktu teu bubuh euy, tapi dewek teh hayang ngupus heula tapak ka nusa kamana. Beungeut mah rada caang meusat. Ulam yeulah. Karang teuing juga tunggul ka duru. Atuh bubuh krek dipotong sing beres. Awak krek dimandian heula unggal poe, ngarah beda bersih. Ini serik diurus, janggut serik dipiara sehingga pantas. Narak ini sangka jelma sesakoro datu, oi. Tak itu maksud dewek, teh. Pembatak tekudu kaget. Dah ayam maka, ayam maksudnya dewek, teh. Tapi perlu mah, liar. Tentu bakal liar, nganya paling bisa puting, gitu. Ayu, hari lain-lain borang, mah. Terkala ngerangkin maksudnya. Silinyai ungut-ungutan ngerti kena caritaan rukala pok nyerita, deh. Oh, kardi gitu, oi. Malah maisukan ge urang amimitian ngomean awak. Buuk maneh rek dicukuran ku dewek. Janggut jeung kumis urang kurun. Daki luruan ku batu unggal mandi kudu dikasai ku daun keri. Ngerada bodas. Nunggis alus urang biar ka kota urang yang rejeki. Kudu setengah bulan ngerubah kulit mah lima boy beres. Olah. Beslah. Tunggu dewek ya hayang sare di kamari ya. Nunggis asalior ya rek sare ulah dewek ya. Cek rukala bari jung nangtung terus ngalaanan baju embu kesang. Hari silenya hipok nyarita. Kepuara kees mah. Kemun kejo bisa asak diudangkin budewek. Kurang dahar mungina hitung-hitung curak-curak ke. Salamatan nga hormat tuh bakar mulang terus kemangan. Nah mana yang wahes gitu? Rukala nanya ngulakam nyesaret. Wah disebut budewek mah. Kembiapan disebut ang kita itu ugilik ini secara ang. Ego sing kibra ulah salembang. Mulai naon-naon di mah dijamin aman. Mulai gangguan deui. Cek sieun nyai terus ngaleos kacai. Nah bener ah. Salah caritaan deui. Rukala ngomong sorangan sup ka kamar goledag ngagoler dina kasur mah. Tetela nikmat karasana Rukala meni purung bakat ku sugema. Akhirna kerek sare tibra siga pisan awahing kutulu. Jeung nginah pipikiran ti loba kasieun jeung ka hariwang. Kaayaan di kota Bandung geus hirup deui, kendaraan balawin, mobil jeung nu sejena meninggali. Ngantai di jalan pasuli weremetak liur. Panon poe geus luhur panasna geus meuti kalasa. Tapi kaayaan di kota teu kaganggu ku panasna poe.
tetapi juga biasana sedengkeun si Nyai harita geus beres masa. Geus beres nyadiakeun sangujung deungeuna keur nyadiakeun rukala. Manehna kacida salasena harita teh ngabahuh hayu dina korsi bari udud. Beresin wae ai. Si rukala geus balikin sakamangan. Barulah mah aing bingung lantaran geus teu boga babaturan. Da si Agung kalakapina geujeung ajar. Ayeuna betatang si rukala beres lah. Beres kabina-bina. Lamun kieu bisa ngajalankeun di pagawean kalain lancar. Nah suka diajak budha. Marah tebeakeun hakaneun aing tebeakeun bekel. Silanya yang ngomong sorangan kitu nate bari ngulinkeun hasil proko. Yukna bangun tumaninah naker lila kitu nate kaayan di dinya jempe bae. Tenang siga teu aya nanaon silunya geus dua poe teralia. Harita teh paramita lantaran boga keneh bekel rada cukup. Mun ayeuna sanggeus kadatangan ku rukala pangabutuh jadi namahan. Dan madaharna jadi duaan barang ingat kalinya. Silunya mikir nengan akal pikeuna nyumponan pangabutuh manehna. Kulit tarang sile Nyai menikerum. Nya bener guru-guru berusaha aing ye. Si rukala rek dibawa usaha ku aing ngarah tebeakeun bakal. Aina geus meurang ye, geus meujeuhna si rukala dihudangkeun. Urang ngajakan dahar saterusna rek dicukuran buukna. Ngarana gaya seutik. Ulah sine juga bangsa teuing lah. Keur meukeur si rukala karong atuh ulah katempo teuing. Teuing geura aina. Jung silanya inangtung terus asup ka kamar nu dipake sare ku rukala. Gero ngagorowok tarik. Bah, rukala, udang ngeis isburan. Rejat rukala hudang manehna para hese muni geuingku. Tubuhan geus biasa ceuli seukeut jeung rancing. Terus gigisik, beres gigisik tuluy huay muni calawak pok ngomong bangun lulung. Adang, woy. Ini rewas dewek ya. Kenimpi buku. Udah ngeis burang. Oke jong sasak, tinggal ngadar euy, sogra dar euy. Ulah sare teuing bisi rezeki. Cik Sileunya ieu bari terus keluar ti kamar. Dek diuk dina kursi urut tadi ari rukala teu ngomong deui. Terus turun tina ranjang sarta harita keneh ka cai rek mani. Dina rengkak paripolahna siga nu mangpang mungpeung bubuhan geus taun-taun hirup. Teu weleh disengker ku aparaturan. Sedang harita meunih bebas kabina-bina moal aya nu wani ngaharubiru. Moal aya nu wani ngaganggu. Salah mah mani ge bari ngahariring sorana teu puguh kadengena. Siga bagong keur ngah. Sasegoreng ngaharengan anjing. Tapi ceuk rarasaan mah matak meunah cenah kana ceuk. Sileunya can wae kaloba carita ngajentul we dina korsi. Bari meakeun rokok nu tinggal saeutik. Manehna ge estu senang pisan. Teu banu dipikiran teu lila antara narukala geus beres mani. Bagus ganti baju segala, Jack diuk dina kursi hareupeun silinya. Masa terus nanyain. Mau nela oi dahar hela atau ngobrol hela. Kebakannya perkara nukudu dibadamikan oi. Debongan tadi kabur ka pegat pisare oi. Rukala mimiti muka carita, panone teu kasilenya ngukur nabaruh. Wah ulah wah kalau bapikiran. Kurang dahar hela nu penting. Kurang dahar hela ngabarak dina meja. Dipindah diuk lah. Jumlah silinya inangkung. Terus diuk na pindah karena tempat dahar atau ruka lagi para mitra tutalampu dan memang geus lapar manehna. Benawan dengan nanyai buka mata sapi ya teman deui cik rukala bari geus diuk dina korsi panon rarat raret harita teh kanu aya karena dahareun anu mayak dina meja najan teu boga babuge memang teu aya kakurang. Wah ulah nanyakeun anu hees euy ulah kan anu hees mah. Ulah nanyakeun WC maksud dewek teh euy. Hakaneun waya. Mata sapi matre ini mah jua horea meulina. Kudu sangu kabeh di meulina euy. Jawab silinya ibari nyuk sangu sacuki. Ye bodoh. Anu kitu dewek mah maksudna ditanyakeun teh telur mata sapi ka resep dewek. Tapi kajeun eueuh mah. Yeulah ye. Aduh, mah ieu geura mabuh nikmat dahar ye. Cek rukala bari kop nyokot kulub nom. Jika nupoho kana sangu atau pok silenya yang ngomong. Itu panuju kana kalakuan rukala. Wah bener lah nyatu no gumpul mas ya oi. Mangga kejo aduh ngerjari daging. Jika mau matak sehat kejo. Aduh. Komo hari no gumpul mas ya. Kudu jeng no jeng kejo. Si mana mas ya oi. Aduh. Lah. Tapi gak diberesa
pisan ngan bersih lah. Abang barala ieu, segala numpuk. Jawab Rukala bari karuwuh nyuksanu sapiring meunang. Terus ngahar meni malimad masih. Masih keneh mamayu jiga na teh kawas nu tasap tapa sataun. Kana dahareun meni mas mak. Kawas anu keur geus sieun beakeun. Nempo kitu para mitra. Silunya ingah las hatena da geus bisa ngarasakeun. Kumaha nyeri perihna di panjarake. Komo deui ieu mah di Nusa Kambangan. Anu kasohor kumaha beuratna cicing di Nusa Kambangan. Thank you.
anu dalam hara jempe ada ingan sorar nyape kumpul. Sakapun diselang ku sorak kerupuk nu digaras ditamar deiku sorak ukala nu terang. Tapi dahar nama can erun anu saterus nama dengan sangu beak kabe. Bersih kasambal-sambalna nunyesangan sangu nawungku. Bubuhan menipinuh sababoko. Kisaribu dahar maduan anu parina dei kana korsi di patengahan. Bukin roko intinya ei. Tunggu atas dahar tuduh dei muni asa tisi bengit ei. Rukala mimiti nyarita. Tunjukkan na lomari, sigan ayah kena isa bungkus. Sirenyai nunyukkan na lomari. Jumru kalanantung terus nyokot rokok, menikmati haget naker. Tunggila ges diuk, pului muka bungkus rokok, sarta harita kena dua nana tingkole nyuntudun semu nikmat. Kurang mari ngobrol dunia, wey. Kurang ngabada mikir naon deye. Bukun nulipi gawe, rek naon hula nulipi lampah ye. Cek rukala. Yey. Woy ye bukman yang dibabad ku dewe. Rek diberesan ngerah rada gaya seetik ulah ngerawik jika garong. Nah jadi garong ulah keceritain atu oi komo dari mah di kota. Ulah disarua kenjing di gunung pariuk atu. Maneh kudu gini kudu keren. Ulah tanah-tanah jika garong. Sok sana jan bener ge garong kudu jika jaman biasa we ngerah aman. Namun geus beres eta puting ke maneh kudu ngamimitian di ngapalkeun pagawean baheula. Lantaran bekel ipis oi. Bumbur-bumbur ditamah ya, sebagai seminggu dewek di usaha. Berubah tu ratu, tak gitu sebenarnya ya, kalah. Usaha. Harus buka rencana naon mana ya, weh, nyai. Rukala kagetin sebenarnya maneh nate rada hoream. Sebab bayangkan hiru siga sing sebut di pikiran pabaliutken. Ngosoy, saya rencana nu adek. Malah habis diperhitungkan ke minggu kemari ya, tapi dewek can sanggup ngajalankan anak-anak rencana. Sabab teu bisa dijalankeun ku sorangan atuh. Kudu kuduaan atawa tiluan. Ayeuna geus aya ai maneh kabeneran. Urang cantu bakal hasil numatak ku ayahna cabe keneh euy urang usaha deui. Sabab kaperluan keur urang keneh keur urang keneh. Tah kitu rupana. Jawab sileun nyai. Bari terus ngenyot deui rokon. Rukala ngahuleng sakeudeung mikiran caritaan baturna. Barang manggis-manggis mangih kaputusan pok ngarita. Ya, tenang naon atuh kitu ge asal ulah aya nu ngabahayakeun we. Lantaran dewek mah kaku keneh we bisi mata cilaka ka sarerea. Syukur atuh. Kumaha urusan urusan kasalametan mah atuh dina tanggung jawab dewek. Sabab segala rupa geus diperhitungkeun ku dewek. Maneh mah kareng ngajalankeun parentah leungku. Ayeuna mah hayu urang ngamimitian digawe. Maneh kudu ngarubah beungeut. Cek sileun nyai nyarita daria, renghap rukala narik napas panjang. Hayu tuh. Ngan sakitu jawaban Rukala saterus nama jung nantun. Kitu deui sileun nyai para mitra duanana pindah ka dapur. Kabeneran didinya rada lalega gek duanana dariuk dina jojodong. Manyukuranana euy. Bari bisa daun teu nyai? Cek si Rukala bari ngalaan bajuna. Terus musapan buuk kawas nu lebar rek dipotong. Tapi buduk geus lila tara dicukur sedengkeun sileun nyai harita teh geus nyekelan gunting. Begiri nana ayah peso cukur nusuku, nyai silu nyai suri pot najawab. Lembang, mana itu kudu selembang? Lantaran bari itu mah dewek tukang cukur, ngan hasilnya terapugu. Da ukur-ukuran sirah dulur dewek, langkar bayar, eh ngan ukur nuhun. Kayaknya dewek kayak cukuran buuk mana, sok udah ngatuh hukang. Oh, hehehe. Sok atuh tapi ulah ponok tinggal, nyai, eh, ngewa, eh, namun diponokan mah. Sok udah ngomitian, eh. Cek Rukala para mitra. Bukanan harita teh silenya yang maneh negus percaya kana pangabisa silenya. Atu teh nyarita deui prak silenya nyukuran buuk Rukala. Gaya namah teu eleh ku tukang cukur nu ahli. Ngan bae can boga taksiran nu pasti can bisa ngira-ngira potongan buuk. Atu dina motongna teh loba nu salah kadang-kadang pondok sabeula. Rukala jempe wae manehna teu baha mun sirahna digalar gilir ku silenya. Dengde kakenca, dengde kakatuhu, sakabung tungkul, sakabung aja. Terus mulanya, beres encan. Beres lah. Cing ngeteng lah, pantas dawan te. Taksir kumana ya, tuh ladramannya boga sirah. Oke, sorangan dah. Cek sile nyai barisir. Panu ngetip kena sirah Rukala atuh hujung Rukala natu. Terus nyokot inting barang breh te telah bukna dengde. Kumana itu nyai, mungkin caluhur muka Tuhan apa kan? Getopi dengmek ya, ulah gila lah, ngewa itu, sok potong dia itu. Bukan ku panjang kereta, seru akhirnya jemukensya lah.
Puguh ting manih mamotong teh. Si Rukala bari ngusapan buu. Panon molohok kana kaca eunteung. Manya euy apan geus sarua cek dewek mah. Cingirikan, ngarep ka ditu ka manehna. Leung taksir ku dewek bener. Sok atuh sing bener tinempona. Ukur saliwat wae. Rukala nyang hareup ka sileunya atuh ngidang dak dengdek sileunya teh. Naksir buuk Rukala tete laluhur sabulah alias panjang saware. Bener woy panjang sabulah woy. Hehehe jingjet. Cing urang potong deui. Urang sarua keunyeung kenca. Cik sirinya bari ngagilirkeun sirah Rukala. Terus Rukala malik deui nu kanan sirinya. Tak tak sirinya ngamungitian ngagunting buuk. Buukna murulu ka hadap. Si Rukala ngahemen teu nyarita. Yang leungeun masih keneh nyekelan anta eunteung. Tapi lapok silinya nyarita deui. Cintak sirai Rukala, saruan deu. Rukala tengah jawab terus cengkat bari ngaca. Barang breh Rukala karung lantaran buukna masih keneh jantung sabeula. Dan ayeuna mah para mitra sadaya. Jadi tibalik nu tadina panjang teuing jadi ponok teuing. Jadi motong loba teuing Rukala meuning ngarahu narik napas panjang. Wah loba teuing atuh motongna. Ayeuna ponokan weh lah. Muka tuhu, muka encah jadi panjang ya, anger weh, deng-deng atuh nyai. Wah, motong teh, kira-kira tuh. Oh, nama ke kira-kira. Pasti make kira-kira mengancu bener bener, eh. Cicing balik deh, kurang potong deh sebelah. Panjang nak, merasa ruak. Ngewa tuh jingjet mah, siap tapi deng-deng, eh. Cek sini nyai bari nyereng. Bosok atuh, dikade ulah gagah bang motong deh, sing jingjet. Rukalan-ukangan kasih leh nyai. Trak buukna diguntingan para mitra kusilinya. Manehna rada ruasin ayeuna malam terang pagawean teu bener. Tapi teu loba carita terus we digawe nyukuran buuk Rukala. Harita rada lila lantaran motongna ati-ati. Meni didandak dengdek bari dipapantes ngarah bener. Cing aja deui euy. Sebenerna jeung namina mah lantaran mun ngatur sahade-hade euy. Mah gagal jeung mah euy. Cik silinya bari ditip kana sirah Rukala. Buuk nagus beki ponok wae. Awas yang bohong. Alah, aing mah. Mana yang kudu tanggung jawab sia. Buuk dewek dipotong nepi ke ponok. Baka cilaka, eh. Bisa-bisa gulul atuh. Rukala ngaca deui panon molohok kana kaca eunteu. Sirah dangdak dengdek naksir buuk barang geus sidik Rukala meni kerung rada bae. Ah, teu beresnya, eh. Mana malah. Masih kena dengdek, eh. Kumari manehnya. Nyukuran teu pake polo, ting. Buk dewek jingjet kia ya. Ponok mah digunta ganti. Tadi panjang teuing jadi ponok teuing. Angre ponok sabeula. Ah kumagis kia eh. Mane tanggung jawab betalan teus ya. Buk dewek ambil gunung ya. Anjingnya oi apaan beres buk teh. Salah meureun panon maneh mah. Cep dewek kok beres teh. Teu dewek. Sebenarnya ibu menerima kesalahan. Bagian yang gedengnya kukuh aja sebut beres. Terus beres ponok seros ya. Ugu buk dewek jingjet ya. Sebenernya lah. Nah beres ukurannya atuh. Nah beri cimogo atuh mana yang kudu nantung. Dewek rekuari na korsi. Nanti ya, gua ya. Kala bau jung nantung terus nyokot bayi korsi. Sebenernya yang ngajanteng bari molohok kan nyokot korsi. Dari pikiran mana nama ngaku. Yang pegawaian teh itu bener. Dekumah silila Rukala geus diukbe dina korsi. Mulih nyakal waktu selesai. Para mitra sadaya dibuka di bawah gula cerdas melambung. Judul nanya eta balik di usaha kemana. Dina bagian kami 58. Mudah-mudahan enjing urang tepang di bagian kami 60. Sopo nyere pegat siang pali paturai patupan dulu.